kira-kira sabaraha juta eta jang? Iya harga anak. Pak kena 15 bah, iya kene. 15 juta teh nu mana? Nu itu. Oh anu itu nu anakna? Ya. Nu tenok. Eta inungna sabaraha juta? Nah, 20 mah ya. 20 juta. Lumayannya. Lumayan. Boga 10 we nyajangnya. Lamun boga 10 mah mending 20 juta nya 200an menang saapan saeunnya. Menang bah. Menang mobil saapan sa. Na bumi ge menang. Nya. Ngukut atuh ah mending de sina ara. Sina ara nakan terus tong dijualan wae tong dipencitan. Campur nah dina ieu na kana. Nya tak. Coba sieur dijagakeun. Tah kitu. Tak ada susahnya. Ieu ukuran ieu sabaraha juta jang ieu? Tah. Tah ieu ukuran eta sabaraha juta? Eta hargana. Kana 30 mah ieu jeung anak. 30 juta jeung itu dua ka dua anak. Nya tuh wah. Mayan ke kawin mah bisa tuh. Lumayan, lumayan tuh ke bekal nikah mah gaduh ye. Tuh mesin ayaknya. Segala bisa. Mah kagok. Wis geus segala bisa mah. Alus geus segala diajar mah. Tonggo. Yang selamat tonggo. Mau ah jang mah. Ih. Hayang ka batu. Nya yang jogo, pan aya istilah jogo muning. Yang jogo tuh, oh. Jogo muning istilah pan. Tereh ngalahirkeun nya, jang nya. Tereh. Senang tara digawe pisan. Nya. Ngaranna ge si naon ye teh? Si harap. Dolar 70 juta? Iya. Si dolar. Si dolar. Ah, udah. Pacar mobil orang walahir. Yang walahir. Yuk. Pacar mobil. Ikan di kana mobil kan? Iya. Mobil naon? Oh, bak parantina di kana imun nih. Untuk ke pasar. Oh. Ka mana narik mendingna? Ka Mananjaya. Oh, di Mananjaya pasar mendingna? Usapan. Ini tuh anu mah naon ya? Ye. Ya. Anu tihela teh anjang bisa di-upgrade di bawah upgrade teh nya dilabuhkeun ku ye.
ketan. Tah di tah sana ketan. Si Abah Usa. Di usah panjang tuh.